Salam literasi. Bismillahirrahmanirrahim. Lepangkeun wasta abi Rangga Abdullah Haidir kelas 6 ti SD Haidar Huda Cipetir. Di tantangan literasi bulan ayeuna simkuring pada ngawih pupuh nyaeta pupuh Magatru anu disalin tina buku 17 kar pupuh anu dicetak ku Godi Suwarna diterbitkan ku Geger Sutan tahun 1882 sumangga ngadangukeun hiji mangsa mangkabayan dagang bubur cenah rek dagang bubur rek dagang es tangtu payu bekujan tepi kabulit dagang kaya mengawaro mangkabayan isuk nate dagang bubur bubur kacang panas teuing sedang poe mata tutup mangkabayan ini tepayu najan samangkok. Salam SD Telah Udah Cipetir, soleh cerdas, kreatif, disiplin. Salam literasi.